bisnis perang peting, bisnis naon duka teh teing, selagi nda di imah nda jaga tulang panto, anak di asuh cukup khusus terjen bambu. Hayang mobil mewah ngabelaan jadi runtah, ngarepke bisa laki cenama tercukup wae. Mas berlian rencep ngaku bati cenah bisnis, padahal mah hadiah dirupa-rupa bayawak. Awewe nukitu lain awewe modern, tapi sapi daging benci tentukan jagal, nganut emansipasi keluar tina aturan, montong ngelawan kontrak, bising ngadon jadi bejat.
depan.